Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Urang ulang deui parkoh alhamdulillahirabbil alamin. Memeh nuluykeun nya. Memeh nuluykeun kana wa sallallahu. Urang sedikit ngaulang heula parkoh. Parkoh teh nya sakalam eta. Pan sakieu teh sakalam teh alhamdulillahirabbil alamin. Eta geus sakalam. Geus lapad murakkab mufid wado sakitu. Kamari teh encan ditetek arti hiji-hiji katana nya. Jadi biasakeun memeh narjemah teh urang nganyahokeun arti satuan-satuan kata heula nu kudu dikanyahokeun. Di antarana lapad hamdu. Hamdu eta bahasa Arab hamdu. Tina hamida yahmadu hamdan. Ari ngaran hamdu teh as-sana'u bil lisan. Ngalem kuletah alal jamilil ikhtiyari kana kaalusan anu bangsa pamilih sorangan. Maksudna sesuatu kaalusan, sesuatu pagawean alus anu dipigawena teh dengan sengaja ku seseorang. Urang nyeun contoh laki ya. Si Marwan ya, misalna ngaji Quran. Si Marwan teh ngaji Quran tadarus. Tah eta pagawean tadarus teh pagawean anu jamil, pagawean alus. Eta si Marwan ngalaksanakeun tadarus eta teh ikhtiari. Artina lain karena kapaksa atawa lain tengah aja, memang sengaja manehna ngaji Quran. Tah pagawean si Marwan ngaji Quran disebutna al jamilil ikhtiar. Pok we seseorang ngalem kana eta pagawean. Ceuk maneh teh misalna Aldi kabatur, aduh hayang Kang Yuyun euy babaturan. Si Marwan ayeuna mah alhamdulillah daekeun maca Quran. Tah omongan maneh eta disebutna hamdu. Jadi mun ku bahasa Arab bisa nyebutna kieu hamida Jaidun Amron. Si Jaid muji si Amr. Artina si Jaid muji si Amr teh si Jaid ngalem kulisana kana pagawean si Amr anu alus. Anu eta pagawean teh dipigawena dengan sengaja. Kada ulah pahili. Sehingga lamun nu di alamna teh lain pagawean atawa lain sifat anu bangsa dihaja, seperti contoh misalna ngalem kana kakasepan. Apa na kasepan lain pagawean? Hah? Kasep lain pagawean. Karena seseorang menyebutkan si anu kasep tadina bahasa Arab teu bisa maca hamida Jaidun Amron. Mun maneh nyebutkeun si fulan kasep, ta bahasa maneh nyebutkeun si fulan kasep sana bilisan, memang ngalem kulisan ngan lain kana pagawean. Eta mah kana sesuatu karakter. Tina sifat kawas kasep gitu kan lain hasil tina upaya atawa kawas kana binatang gitunya, kawas sesuatu keistimewaan dina binatang. Mangka mun dina bahasa Arab teu meunang maca kieu hamida Jaidun al farsa. Jaid muji kana kuda teu bisa. Paling oge sana we ku kecap sana Zaidun al farsa. Jaid ngalem kana keistimewaan kuda eta. Jadi lamun kacap hamidah mah pujian atawa pangalem kulisan atas sesuatu anu bagus nu dipigawe ku seseorang ikhtiari dengan kehendak sendirina. Lain karena dipaksa migawe eta perkarana teh atawa lain karena kabolosokan. Matak lamun pagawean-pagawean binatang atau pagawean jelema-jelema anu gelo, anu kurang akal, anu ngalindur,
eta sanajan pagawean alus mangka pangalem urang ka eta jelema teu bisa disebut hamdu ceuk bahasa Arab. Da hamdu mah kudu eta bahasa. Tamata ketika ngomong hamdu, ketika ngomong hamdu aya terjemahna mah hamdu teh puji. Tanu disebutkeun muji mah gitu. Nu disebutkeun muji mah pangalem kulisan atas pagawean alus anu dilaksanakeunana dengan keinginan sendiri si pagawean alusna. Kada contohna tadi geus dicontohan. Coba cing rada telak. Mun si Marwan ngalakukeun sesuatu pekerjaan bagus dengan keinginan sendiri dia melaksanakannya, kemudian seseorang aya nu ngalem kana eta pagawean alus si Marwan tah pangalem eta disebut hamdu. Lamun misalna aya kuda tarik lumpatna hegwa aya nu ngalem kana tarik lumpatna kuda eta teu disebut hamdu na bahasa Arab paling ge sana sana zaidun sana padahal artina mah ngalem-ngalem keneh. Teu jadi dina menguasai bahasa Arab hati-hati. Teu meunang asal. Ya kuana diwawuhkeun saeutik teh supaya urang engke beuki ngahargaan kada nilai cita rasa bahasa Arab. Jadi dina bahasa Arab mah sanajan aya sesuatu anu bisa diterjemahkeun mirip penerjemahanna sana nya memang memuji dina bahasa Arab bener. Lamun bahasa Arab lapad sana biasana terjemah Indonesia memuji. Hamida memuji. Tuluy deui madaha memuji. Tapi aya sedikit perbedaan. Dalamun ku kecap hamdu, hamida yahmadu hamdan, maka kriteriana teh pujian kulisan atas sesuatu keistimewaan, kebaikan-kebaikan anu dipigawe dengan keinginan sendiri. Ta'rif bahasa Arab nama asana ubil lisan alal jami lil ikhtiyari. Eta kakarek disebutna hamdu. Seperti urang tadi teh lamun ka si Marwan urang nyaritakeun ka batur atawa pok harepeunana hade ente anu getol maca Quran, tak omongan eta teh disebutna hamdu. Jadi kita menang jelema teh nyebutkeun kieu Hamida Aldi Marwan, si Aldi muji si Marwan tak boleh. Tapi lamun maneh nyebut kieu hebat. Eta ucing aya nama iceus taradayekeun nyolong kana lauk, maka teu bisa omongan ente nu eta disebut Hamida Aldi Alhirata. Paling oge madaha atawa sana. Madaha geus ngalem si eta Alhirata kana perilaku ucing eta. Da perilaku ucing eta memang bukan keinginan sendiri, memang punya keinginan. Nah, eta arti hamdu nya, arti hamdu gitu. Ceuk naon eta teh? Ceuk lugot. Lamun ceuk istilah mah arti hamdu teh leuwih lebar. Lamun bieu mah pan kecap hamdu teh khusus pujian kulisan. Pangalem hokna lisan ngalem ka seseorang. Talamun ceuk istilah mah nu disebutkeun muji teh lebih lebar. Artina muji teh ceuk istilah mah artina hamdu ceuk istilah mah fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'im. Hiji pekerjaan nu timbul tina rasa ngagungkeun kanu mere nikmat. Najan lain pekerjaan lisan jadi lebih umum, bisa pekerjaan lisan, bisa pekerjaan anggota badan. Urang ambil contoh mun'im heula teh. Misalnya pemberi nikmat secara sabab we heula. Aya seseorang mere nikmat harta ka urang, padahal hakikatna mah ti Allah eta nikmat harta teh ngan melewati sebab seseorang makhluk. Ambil katalah si Marwan mere hudud ka maneh Aldi. Mangka tuluy kemudian maneh teh ngalakukeun sesuatu anu eta pagawean maneh teh timbul tina rasa ngagungkeun ka si Marwan. Nepi ka maneh daek melayani ka si eta tina jihad si ieu teh mere nikmat ka ente. Ada kepagawean kitu melayani atau nepi ka maneh teh jadi naon ngaiklankeun ka batur. Ah si Marwan agur sajelema berehan. Jauh eta mah lain turunan jeung Korun jiga nama eueuh nasab ka Korun teh.
edan bager saya mah. Wah, nikmat. Tah eta pagawean lisan atau pagawean tubuh anu timbul tina rasa ngagungkeun kanu mere nikmat eta disebutna muji. Jadi muji teh secara istilah mah lebih lega. Sehingga bisa jadi jelema anu letahna henteu mineng naon teu mineng ngalem bisa disebut keur muji. Karena orang kembali kan hakikat. Hakikat namun naim anu mere nikmat teh Allah taala. Maka pekerjaan seseorang anu timbul tina rasa ngagungkeun ka Allah zat pemberi nikmat. Tina segi Allah teh mere nikmat boh ka manehna boh ka nu sejen. Da saenggeus diteliti ku jiwa anu bening geuningan itu ieu teh nikmati Allah taala nu datang ka urang nikmati Allah taala tuluy nu datang ka batu nikmati Allah taala nepi ka beletuk we letah pagawean lisan anu misalna nepi ka beletuk we letah ngalem ka Allah nyebutkeun Allah beunghar nyebutkeun Allah kawasa nyebutkeun Allah beta eta teh omongan teh sebutna muji urang teh keur muji Allah atawa ketika Allah nitah sesuatu ku urang digugu cong salat nah make salat urang agungkeun kana panitah Allah da Allah teh tukang mere nikmat tah salat urang ge disebutna keur muji cek istilah urang salat muji urang ngajauhan kadorakaana mah ke jeung mung migawe ieu ngeunah sia teh nu kieu mah mung ulaheun ku Allah maka jeung digugu panyarek Allah eta urang agungkeun ka Allah tukang mere nikmat era urang ngajauhanana seseorang tina kadorakaan panyarek Allah eta ge disebutna muji. Jadi lamun ieu menurutkeun istilah mah arti pujian teh lebar. Pokona mah setiap pekerjaan anu timbul tina rasa ngagungkeun ka zat anu mere nikmat eta pekerjaan eta disebutna pujian. Dina logat aya bahasa jenis puji kang papat. Jenis puji anu opat gitu pan logatnya. Berarti lamun diterjemahkeun teh alhamdu ari jenis puji nu opat. Memang ari jenisna pujian nganukur opatnya. Nah make puji ngan ukur opat kieu. Pan bulan dina muji teh aya nu muji, aya nu dipuji bener teu? Hah? Ya, katakan namun tadi dua objekna lah. Pelakuna nu mujina si Aldi, anu dipujina si Marwan. Tadina bahasa Arab si Aldi disebutna Hamid anu muji. Si Marwan disebutna Mang Mahmud anu dipuji. Hamid nu muji, Mahmud nu dipuji. Cing talak. Tah, berarti geus aya dua unsurnya, aya Hamid, aya Mahmud. Tah, ieu Hamid jeung Mahmud aya anu sifatna qadim, artina qadim teh anu maha terdahulu yakni Allah taala. Aya deui hadis, artina hadis mah sesuatu anu baru tegas nama makhluk salian ti Allah taala. Berarti Hamid Mahmud dikali qadim hadis 2 kali 2 4. Jadi berarti kieu engke Hamidna qadim Mahmudna qadim. Berarti nu muji Allah nu dipujina ge Allah. Allah muji dat nyalira. Allah muji nyalira, muji sorangan cik urang mah. Nah eta berarti jenis kahiji disebutna puji qadim li qadim. Jadi hamidna qadim Allah, nu dipujina ge qadim Allah. Jadi Allah muji sorangan. Hiji eta. Nu kadua hamidna qadim Allah, mahmudna hadis makhluk Allah muji makhlukna. Jenis kedua misalnya Allah muji sebagian para nabi. Kan aya anu ku Allah dipuji sebagian para nabi. Nu mujina Allah qadim, nu dipujina nabi kan makhluk anggar nujian ku Allah. Tapi Allah muji karena kalakuan sebagian nabina. Nah Quran loba Allah muji ka Nabi Ibrahim, inna Ibrahim la'awwahun halim.
atawa muji Nabi Ayub, ni'mal abdu Ayub innahu awwab, pang alus-alusna hamba mah Ayub mah nama getol tobat. Atawa Allah muji ka nabi urang, wa innaka la'ala khuluqin azim, cek Allah hamid nu mujina. Kangjeng Nabi Mahmud anu dipujina, Allah qadim hamid, Kangjeng Nabi Mahmud hadis makhluk. Katilu ayeuna nu mujina hadis makhluk. Seperti urang para makhluk anu anyar, makhluk mah anyar diayakeun ku Allah. Urang nu mujina hamid, nu dipujina Allah qadim, berarti puji hadis li qadim. Tegas nama mujina makhluk-makhluk ka Allah taala. Urang nyaritakeun Allah maha beunghar, Allah maha gagah, Allah maha berehan, Allah maha kawasa dan lain-lain. Eta kasup kana jinis nomor katilu, puji hadis li qadim. Terakhir kaopat hamid hadis nu mujina makhluk, mahmud anu dipujina hadis makhluk deui, jadi makhluk muji ka pada makhluk. Kawah contoh si Aldi muji ka si Marwan, si Aldi makhluk hadis, si Marwan mahmud nu dipujina makhluk hadis anyar. Tah eta asup kana jenis kaopat. Jadi buktina pujian teh kabagi opat jenis, opat kelompok. Lah kaos piil berku tanggal si teh. Piil gaya sulati rubai dikali aya mujarrad aya mazid fi. Ya ge hadis atawa tina hamid jeung mahmud, nu muji jeung nu dipuji itu aya dua, dikali hadis jeung qadim. Kitu mata aya opat teh. Ya, ti heula mah tara dikitukeun, ta ayeuna mah kudu mulai ditelakeun mah aya opat, tah kitu jalanna teh. Ayeuna urang balikeun eta jenis puji nu opat dieu. Allah muji ka pribadi mantena, tegasna mah Allah muji sorangan. Heuh nyaritakeun kaalusan anjeunna, atawa Allah muji makhluk, atawa makhluk muji ka Allah, atawa makhluk muji ka papada makhluk deui. Hakikatna mah lillahi, eta kabeh ge milik Allah. Jadi jenis puji nu opat satuan-satuanana tetap hakikat nama kembali pemilik asli nama hanya Allah. Oke. Aing mah teu ngarti cenah. Nah, lamun Allah muji makhluk, hakikat nama teteh kaya-kaya muji nyalira. Geus boga hari Allah muji sorangan, geus boga lah misalna Allah nyaritakeun, Allah nyarioskeun sifat-sifat anjeunna na Quran teh bahwa Allah teh Maha Anu, macek Allah teh. Ngan ieu palebah Allah muji ka makhluk kawas tadi nyaritakeun Allah muji ka Kangjeng Nabi, cek Allah teh wa innaka la ala khuluqin azim. Saenyana anjeun teh Muhammad eta yakin memiliki budi pekerti nu agung. Eta Allah muji ka Kangjeng Nabi. Tah hakikatna mah pujian teh nu Allah kene. Nah, apaan ari Kangjeng Nabi teh makhluk. Artina makhluk teh meunang nyieun, anu nyieunna saha? Allah. Terus deui padamelan dilaksanakeun ku Nabi meunang ngresakeun saha. Jadi bageurna Kangjeng Nabi teh hakikatna mah pagawean saha. Atuh kitu bar Allah muji ka kalakuan Kangjeng Nabi teh hakikatna muji karena pagawean nyalira. Nanti teh. Nah, tak pantas Kangjeng Nabi teh pernah atoheun dipuji ku Allah kalau kabeuki murungkut. Da Kangjeng Nabi mah ma'rifat uninga bahwa ieu teh dikersakeun ku Allah bisa kieu teh. Nah, anu paling kudu dipake mah tah puji nu kaopatkeun ari puji ulang ka Allah mah geus puguh urang nyebutkeun Allah Maha Agung, Maha Nanaon. Ayeuna lamun maneh Aldi muji ka si Marwan tadi nyaritakeun, Marwan orang berehan, sugana teh mah aya dulur cenah ka Abdurrahman bin Auf nya. Sugan teh cenah si Marwan teh dulurna Qarun jauh, eueuh nasab ka Qarun. Bager si eta. Di ugung-ugung kabatur teh dilalakonkeun. Hakikatna mah pujian maneh ka si Marwan teh tetep milik Allah. Nah, si Marwan teh makhluk meunang nyieun saha. Terus deui daekeunana si eta nyieun kaalusan nu ngagerakkeunna saha. Atuh hakikatna mah pagan si Marwan teh pagawean saha. Atuh matak si Marwan tong babere gegeh. Aing lain aing kehed sia buru-buru. Eta pujian teh balikeun ka nu gaduhna. Ketika napi teh beja kana ceuli, batur nyaritakeun urang nya kaalusan, curang teh alhamdulillah bari parat teh hate Gusti.
Ieu teh hakikatna pada melan salira. Abdi mah mung wayang nu digerakkeun ku salira. Tah Allah teh hayangeun kitu sia teh mah. Mun urang ingat kitu engke teh ditamahan deui kalusan. Malamun ugal-igul ge dicokot. Lamun kalau ka ugal-igul bakal dicabut kal. Sia teu gablog kekenyos nu aing eta mah lain sia. Teh seperti maneh mamake jas anu dunungan tawa nu guru misalna mah teh. Cek guru teh cenah ieu mah HP akang hayang kacayu heula jas sorban peci naon parantin. Diajarannya kumaneh. Nah, da cek maneh teh geus aya heula izin. Kang cenah pami, ieu da abi mah nyenyekelan mah berat. Heuh cenah pake teh pake heula sabat akang kacayu mah. Pake kumaneh teh sapuratina. Udah giga cek batur, hebat eta angguan. Wah atuh cenah saya mah. Nah teh kan meureun gering jelema kitu. Mah da eta mah jas, sorban, kopiah lain nu maneh nu guru maneh. Maneh wan ku dibere izin mang makekeun. Maneh dijieun ku Allah taala. Sakabeh sifat-sifat alus anu bisa dipigawe ku maneh dikersakeunna ku Allah taala. Maka ketika aya batur muji kana sifat alus eta tong diaku. Da eta sifat alus teh hakikatna mah pagawean Allah. Eta urang teh buru-buru cek urang alhamdulillah. Bikun ka ditu. Lain nu abdi ieu. Kitu alhamdulillah teh horeng. Eta mun geus nyaho kitu mah geus moal gila pujian jelema. Jeung moal amak lamun eueuh nu mah jeung kudu amak. Moal kieu nya urang geus beberege kuro kitu kieu. Meuni eueuh saurang-urang acan nu nyebut hade ke orang teh harare-hare moal mah gegeleun sabodoh. Jadi bakal hampang hirup teh lamun geus bener-bener alhamdulillah dijadikeun sifat ku urang, dijadikeun karakter pemikiran, hirup itu ringan. Ketika aya nu ngalem henteu jadi atoh, ketika aya nu nyacad oge moal jadi ngaheab. Biarin apa? Sebutna teh naon teh? Mun bahasa urang mah respon manusia mah geus moal mempengaruhi deui. Ini urang mah sakapeung osok aya kitu keneh, lamun aya nu nyaritakeun kaalusan urang, make aya hear-hear bunga, deui ku make sok aya bunga sar bunga. Lamun kadenge aya tepi beja batur nyacad kana sebagian tina tindakan urang make sok aya ngaheab panas keuheul. Heuh ciri-ciri urang teh can patinyaan. Mayangna inget ka Allah teh can patinyaan. Dalamun keur inget mah ka Allah urang teh sok era sorangan. Maka jeung atoh lain meunang urang ieu. Atuh ketika dikersakeun make jeung nincak kana hal anu teu pati mantes anu jadi berefek cacian ti batur moal jadi keuheul paling oge urang teh kahiji ngahaturkeun nuhun. Hate teh kitu alhamdulillah Gusti rek ngomean abdi ku wasilah Gusti ngagerakeun sebagian makhluk ngageureuhkeun. Berarti abdi teh salah lamun anger nincak eta. Gusti teh nya ka abdi nepi ka ngirimkeun sebagian makhlukna manggeunggeureurkeun. Kirang barat teh urang mere udud mah jeung kopi kanu ngageunggeureurkeun. Tah baheula mah wali-wali mah kitu cenah euy. Lamun aya anu entas ngaledek teh di anteuran dahareun. Pan efekna teh atuh itu jadi cager. Heuh pan ngaledek teh dina engke ulah di urang teh dadoraka di ngaledek batur teh. Adak ari wali mah ku sabab geus nyaan nya kana padamelan Allah mah. Adak lamun aya sesuatu padamelan anu diledek ku batur teh kanu ngaledekna teh kalahka nganterkeun dahareun. Sebagai ungkapan terima kasih geus manggeuingkeun. Pan efekna teh si itu sok jadi cager, bahkan rata-rata sok jadi pengikutna. Atuh anjeunna kajaga deui. Tina turun martabat. Urang mah kadang-kadang main jorag deui joragnya. Benar cenah kitu teh. Lah cenah geus saurang haji cenah. Hayu ka ditu. Waduh atuh tungtungna teh pada gelo duanana urang gelos itu mungkin tambah gelo lain cager. Lamun wali-wali mah kitu. Pada sok aya di anu timbulna teh sama sakali tina teu nyaho ka Allah. Noyod digeunggeureurkeun teh hare-hare we eta mah noyod lain makrifat.
Jadi anu henteu amak teh dua mungkin aya timbul tina makrifat ka Allah, mungkin timbul tina noyod. Peduli teu imah aing noyod eta mah. Sama sekali can nyaho ka Allah. Jadi mah ingatkeun we euy. Urang meunang nyieun Allah taala, kitu kieuna urang ge dikarsakeun teh ku Allah taala. Tah maka lamun hiji waktu urang nyicingan kana al jamilil ikhtiyari, urang make nyicingan sesuatu kebaikan anu make jeung urang teh daek digawe kana eta kebaikan anu berakibat timbulna pangalem ti batur kade ulah poho lain urang tong dikeukeub. Buru-buru bikin kanu gaduhna. Sanu gaduhna lillahi nu gaduhna teh hanya Allah taala. Ari Allah taala eta sifatna Rabbil alamin. Kamari arti Rabb nya ti antawisna Malik. Pemilik, Malik teh anu ngabogaan. Nya ti antarana urang teh urang pan kaasup alamin, akhirna alamin teh alam semesta. Teu mimiti ieu jagat raya nepi ka nu ngareusianana eta teh meunang nyieun Allah jeung nu ngamilikiana ge Allah. Oge artina Rabb teh khaliq geus kamarinya ti antaran ta Allah teh kasipatan ku eta. Jadi mun urang geus ingat kadinya moal pasti gempeur deui euy. Nata pantasnya dimulai ku alhamdulillah disipatanana ku Rabbil alamin di dieu mah. Lamun kamari mah dina bismillah disipatanana ku Ar-Rahman Ar-Rahim keur ngelingan ka urang. Ulah ujub bahwa bisa kitu kieu teh semata-mata nikmat ti Allah anu mere nikmatna. Ayeuna Allahna disipatan ku Rabbil alamin keur ngelingan urang supaya urang teu panik. Urang teu panik tapi urang ge ulah sembrono. Sabab ieu alam meunang nyieun Allah, nu bogana Allah, nu ngurusna Allah, moal mungkin ngacador aya ngaran meunang Allah. Manya Allah make jeung aya pohoweun, moal aya bahasa kaliwat bawana urang kaliwat teu kabagian rezeki. Moal kitu. Atau bawa cenah urang mah da di kampung ieu teh atawa ti peuting poek keur aliran. Bawa urang mah luput tina kamera Allah moal. Kabeh kauning aku Allah. Kitu kieuna urang kauning aku Allah. Sehingga teu kudu panik, rencana kudu boga, proses kudu disusun ngan akhir hasilna geus kumaha Allah. Sangakeun da kabehanana ge geus aya ketentuan-ketentuan ukuran jeung waktuna anu numutkeun Allah. Tong sok kudu rusah-rusuh ngatur sorangan. Hah? Jadi geus mah tenang sih. Tenang. Nyata balik deui aya anu tina makrifat tenang teh. Aya anu tina tadi teh jiga kotoran kabawa ku aliran sungai aya dia teh. Mah eta mah gumantung bere-bere jelema ketenangan. Ngalam urang timbulna tina nyaho mah bahwa ieu alam teh pemilikna adalah Allah taala. Moal geumpeur. Allah taala skenario nu dijieun ku Allah taala pasti alus. Mungkin sageprakan jiga goreng tapi tetap eta teh nepang alusna waktu hari. Seperti ana urang can dibere gancang ngarti. Eta pang alusna. Numutkeun Allah keur urang. Sabab bisa jadi lamun urang jiga batur digancangkeun ngarti bahwa urang mah kalah ka eureun ngajaran anu akhirna teu tulus tek jadi ahli ilmu nyaanana teh gitu. Beuteung diantep heula urang supaya nembe kanyaan pahala. Nah loba urang teh pahala capek. Da loba ulama ge nu dikitukeun heula. Loba mah ulama nu dikitukeun heula. Di antara ulama dzuriyah ge anu perjuangan dina nahwuna nepi ka cenah anjeunna waktu mempelajari syarah Jurumiyah Kafrawi, aya syarah Kafrawi ngaranna. Nu ngabahas tentang i'roban Jurumiyah. Nepi ka cek paribasana pinuh ku cipanon getih saking minang ceurik eta teu ngarti wae cenah teh kumaha. Tapi tetep endingna mah jadi ulama gede. Endingna mah tetap jadi ulama gede. Anjeunna diuji ku Allah taala teh mudah dina memahami beberapa cabang sajen tapi eta memahami nahwu ku Allah henteu dimudahkeun seperti cabang nu sajena. Bisa jadi aya hikmah-hikmah tertentu. Da maneh mungkin pan da mempelajari ieu mah sahampang pelajaran dia. Tapi pas pelajaran ieu aya berat-berat teh kain. Nah, mungkin aya hikmahna teh bawa timbulna teh tina aya cacan.
kelakuan orang nu kudu diomean heula atau aya keteledoran anu kudu diperbaiki gitu. Ya, jadi teu meunang urang berburuk sangka ka Allah taala nah itu mah kitu. Da ieu kabeh geus aya dina skenario Allah taala da Allah nu nyieun jeung nu bogana. Atuh tong boro-boro ka Allah heula anan mah. Lamun urang boga piaraan, mun urangna jelema nu iceus boga piaraan, urang teh sok hayang salamat piaraan teh. Hah? Urang misalna boga hayam sok gegem ning jelema. Atuh Allah mah leuwih ti urang gegemna ka urang. Allah teh nu nyieun urang, mangka Allah leuwih gegem ka urang. Allah teh henteu hayangan urang balik ruksak, da urang teh baheula dijieun teh alus diturunkeun ka dieu alus, Allah berharap kembali dalam keadaan mulus teh anggar ka ditu teh ngarampih deui. Paul urang teh baheula teh cenah. Bapak urang teh caricingna teh di tempat mulia di ditu di jannah. Mirip lamun pakaianna pakaian bersih aya dina jero lemari. Ngan karena aya hikmah tertentu ku Allah diturunkeun ka dieu ka tempat kotor. Tapi tetep eta nu kotor kudu kembali ka ditu. Kudu ngarampiri kana lemari ngan wayahna ku sabab entas berkubang dina tempat kotor nya teu mungkin atuh langsung ditilepan. Wayahna kudu diseuseuh heula rek ngarampih kana lemari. Tetep kudu eta teh kudu ka lemari di ka ditu. Allah berharap Allah henteu mikarido lamun nepi ka aya sebagian di antara Bani Adam anu kembalina henteu ka tempat asal ka ditu ka jannah. Nah, pada sebagai bentuk ujian maka Allah nyiptakeun deui makhluk keur ngotoran. Nyata nu komandan tertinggina teh Mang Iblis. Entong api-api depan sakapeung mah sobat kadinya teh. Nya sebut musuh teh keur ngaji, aduh Allah, heueuh musuh Allah. Sampai dapan sakapeung urang teh nyobat. Tenang. Ngapalkeun mangke deui ceuk manehna teh. Heuh bener Mang lah, santai we lah, milu jeung si eta urang teh. Wah. Asa heueuh nya minya. Matak nyebutkeun sia teh rada ragu-ragu ka si eta teh sakapeung mah minang akur. Matak emang we lah. Nah komandan teh Mang Iblis teh anak buah nu sejana teh tugasna teh keur ngaganggu perjalanan kembalina anak-anak Adam ka tempat asal. Jadi diutusna nabi jeung rasul diturunkeun kitab suci teh keur mere petunjuk jalan kembali deui ka ditu. Tah nu ngengkanganana eta Mang eta jeung sapara kanca rekan-rekanna. Kan ulah digugus teh. Ngawadul manehna mah. Mau digugu. Gugu mah eta we. Gugu mah rasul-rasul Allah, petunjuk kitab-kitab suci eta gugu. Mun aya harewas-harewas bojong ti Mang eta mah antong tong pati liuk lamun mampu mah tong diliuk-liuk acan dan diliukna entong tuluy milu ngilitik maka yang dikieu ke diketrek teh maka jeung ngilitik kapele entong. Bohong kamu we gitu. Ah eta saparkoh eta nya. Engke tinggal masuk kana parkoh shalawat ieu berarti geus duanya mimiti ieu kitab dibuka ku bismillah alasanana geus kemudian dilanjutkeun muqaddimahna dibuka ku muji ka Allah taala ieu ge sebagai bentuk pengakuan bahwa ieu nikmat nyeun kitab teh semata-mata hakikatna mah dikeresakeun ku Allah taala atuh kaula mah teu boga kemampuan. Jadi injeunna teh supaya terus ngajaga dirina tina ujub bin nafsi ngara ulang pikaruksak amalna. Eta engke lanjut kana pasunahan dina muqaddimah teh nyaeta manjatkeun sholawat ka kakasih Allah ngan sameme sholawat engke aya wabihi nasta'in. Paragraf kadua wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin ke eta paragraf kaduanya. Sukan insyaallah. Allah a'lam. Subhanallah.